Nah, cek koja poe Minggu ye. Nah, wis. Kilo setengah. Oh, eta mah aya 5 kilo mah. Nu eta heula nu eta. Laporan ka Apep. Laporan ka pusat. Aya 3 kilo. Abah ya, abah ya. Kameramen. Oi, eta. 6 kilo 7 ons. Heeh. Tah, hasil akhir. Hasil akhir tuh. Ah, bisa menjaga di Bagong. Menjaga di Bagong. Kira-kira kawani sarare. Tah gitu. Tuh. Ieu nu anu bagilang. Benar. Eta nu Edi. Edi. Eta nu pamantrek dicek aja. Cek pamali, cek. Oh, angkat. Semenjarkeun bohong. Eish. Eta mah meunang meureun 7 kilo mah euy. 7 kilo 7 ons. Duaan mah. Mantap. Duaan, duaan. Pokona mah rakit nu ieu ya. Jaluara nu mah. Tengah hari beakeun lukut. Heeh, aduh ieu ngerelop nih euy. Eh, eueuh euy. Sok kadar ieu, kadar ieu. Mantap pokona mah, yap kadar ieu, kadar ieu. Cek koja we hungkul eta malahnya info lapakna di Rakit Bolang Ancol, bos. Sakitu informasi ti pusat mah nya. Nuhun. Tah ieu bonusna ieu gambar saung ya ka keum. Gambar ieu gambar si Kevin ya. Heeh, tah. Nanti gambar saung ka keum. Nuhun ah.